siap nikah itu harus siap dengan anak begitu. Loba kolot indung bapak nu terjerumus ke penjara gara-gara keinginan anaknya. Tapi kawannya yang korupsi melahan anak pokoknya itu. Dan saya masang mindset gitu di kepala, di pikiran bahwa anak-anak saya itu mesti soleh-soleha. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi, bukan ketemu lagi, tapi baru ketemu kita kali ini di episode pertama Bapronet. Ini Judul nage dan Bapronet. Bahas problema malam-malam. Ini episode pertama dan inilah channel resminya dari Mang Evi. Dari Mang Evi ya. Yang ngadadak 3 tahun bulan, naon ngadadak teh ngajak Abah naritakeun pangalamanna dina ngadidik budak. Asik. Ini tema kali ini judulnya ngadadak. Nah, itu tadi ya, ceritakeun pengalaman Abah ngadidik budak. Karena sumber kita kali ini Abah langsung ya Pak ya, sehat Pak? Alhamdulillah. Iya, pastinya ada Mang Evi di sini sudah hadir bersama kita ya. Jadi gimana nih ngadadak ini? Kenapa namanya harus ngadadak? KBG urang-urang mah khususnya keur ngobrol pasti baroga budak. Kadang budak jadi problem. Si Abah sering kan di pesantren ya amanah ya tahajud bari nungguan budak ngaji. Ya adalah curhat. Abah budak sabaraha Bah? Genep. Nah, berarti genep teh mun awi sadapuran telempeng kabeh cekolot bareng. Kalau satu rumpun bambu itu dalam satu lokasi, satu wilayah, tidak semua bambu lurus. Atau itulah anak Nabi ge kan Nabi Nuh alaihi salam aya budakna Kanaan. Jadi kita akan cerita tentang itu, mudah-mudahan menjadi inspirasi baik khususnya bagi ibu-ibu nu sok keuheuh jengkel dina nalikan narima titipan yang bernama anak. Padahal itu teh amanah. Kalau saya mah dikasih bridging di awal, hati-hati kajebak. Budak goreng adat, budak renju baragaju borong ngomong buraung racleng juga bilatung dulang. Kalau mah senyumi we kan nyeunang ge bari jempling. Tong kajebak riweuh. Dia menyarankan budaknya tinggi inget kerjana. Eta kuat kade. Mau di bajunya nama. Jeung yang beli dipoekan aing geus jadi budak, siapa juga mau siap monyet. Berarti harita ibu kikitu aja monyet. Entak anaknya sunggokong. Tapi memang Mbak ada beberapa beda-beda mungkin dari naung anak gitu kan, beda-beda sifatnya. Nu paling nenangkeun hate Bah, budak awe sebenarnya. Budak awe 2. Awe 2. Apa sifatnya salah satu Sifat. Dan laki opat. Karakternya teh jelas beda-bedanya. Beda-beda ulun sarua. Tapi satu halnya ketika saya di awal-awal sebelum menikah, Ya. jadi memang sudah merencanakan gitu ya bahwa siap nikah itu harus siap dengan anak begitu. Dan saya masang mindset gitu di kepala, di pikiran bahwa anak-anak saya itu mesti soleh-soleha. Jadi soleh-soleha itu adalah harga mati. Apapun kenyataannya, bagaimanapun kejadiannya, anak saya harus menjadi anak-anak yang soleh-soleha. Emang gitu kudu kan can boga budak urang sok ngilu pengajian ya ustad nu mimpin ngajina kan sok teu sadar aya doa Rabbi habli minas sholihin lain ke ustad naungku artinya di target semua bagi manusia yang beriman khususnya bahwa punya anak soleh adalah target keutamaan kan. Memang nanti problemnya kenapa dibahas di ngadadak nyaritakeun pengalaman abang ngedidik budak orangnya boga teh hampir genep ya. Saya deui kan keur jadi cenah budak teh masalah tapi nyeuna teu bosen-bosen. Jadi ulah resep cicing dina masalah. Ternyata yang jadi masalah teh Bah lain masalahna, lain budakna mun abab ieu mah. Tapi bagaimana menyikapi budakna. Tong eureun ngaji. Ya. Karena kalau nanti dicibir ya ku netizen, usah-usah cenah siga nu ngomong ka batur. Budak nage kita sudah punya kantor ilmu. Nabi Nuh ge nabi berarti mana kan ngahina nabi lain orang mengaku nabi. Kalau pernyataan itu global general berarti mana kan ngalecehkeun Nabi Nuh karena ini bab hidayah. Maka kalau kembali ke pernyataan si Abah kesolehaan harga mati. Problemnya di sini adalah itu pernyataan. Siap tuh dengan kenyataan. Dengaran
mensolehkan mah Robi habli minas solihin syaratna teh Robi habli hukma wal hikmi bisolihin kudu boga iklim, kudu boga lingkungan, kudu boga bi'ah, kudu boga ekosistem anu bagaimana anak itu jadi soleh. Maka kenapa ada kewajiban menyekolahkannya. Awal sudah di sekolah anu salah sama baru kayaknya sekolah tapi itu beradab. Nanti mun mas santren targetnya lain hanya pinter tapi beradab berakhlak. Maka ya pengajaran yang pelajaran adab akhlak pelajaran akidah akhlak itu teh sejajar. Maka saya ketemu abah juga ngadadak di frekuensi yang sama ku qadarullah ku takdir Allah. Nah banyak ngobrol salah satunya mbak budak kalem mbak ya budak teh batur nu aya di imah urang muncul bahasa di kimah titipan budak B biayaaneun U uruseun D didikeun A arahkeuneun K saha kamari ngawinkeun si teh Ila kawinkeun rada tenang bah karena status urang rubah jadi mitoh mimiti tugas habis terkesan tapi kan tanggung jawab batinna mengingetan salat ngaji sedekah mah teu eureun nepi ka ayeuna sanajan geus dibawa ku salakina coba ngelamun ngurus budak lain karena Allah bah udah nges dileletik, diatik, diorok, dirorok, disakolakeun, dibajuan, dibiayaan, kahayangna nepi ka kendaraan anak belaan, paeh poso ngabelaan budak, kolot mana nu teu nyaha budak. Mun teu make agama mah hampir ngahalalkeun segala cara keur budak. Tapi tiba-tiba geus badak dibawa ku salakina. Coba mun niatna kana Allah rugi banget. Mun hitungan urangnya mending ngukut hayam, entong, meri, doma. Karena itu mah feedbacknya jelas. Tai nawai bisa dijual. Tai doma pahit loh. Tai hayam bisa jadi berak, gemuk, pupuk. Saiki kelenci dijual jadi kenan. Coba mun budak, mantap lelah dalam mengurus anak. Berarti teu paham. Ieu anak nu saha. Orang tanya aja abah, numpang beratna pengalaman abah, budakna genep, dina bab naon bah, mun targetna kasolehan. Jadi pada dasarnya mah memang masang ya saja istilah duit ya istilah duit. Duit itu adalah doa, usaha, ikhtiar dan tawakal. Tadi bab usaha dan ikhtiar. Walaupun memang tidak kalah penting dengan doa dan tawakalnya. Bab usaha ikhtiar terkadang memang terjebak dengan keadaan. Contoh misalkan, kalau tuh mana itu ningali budak misalkan dalam keadaan ya sesuatu yang tidak diharapkan gitu. Subuh misalkan tinggal udangkeun budak, macarana budak bisa udang, itu bisa sakai 2 kali, terus continue. Terkadang memang saking ku keinginannya kahoyong gede gitu budak nu soleh jadi ngamuk budak ngamuk ke budak teh udang nya diuji keikhlasan teh dina bab usaha sareng bab ikhtiar. Ada yang harus dibenahi bukan salah. Yang penting ngobrol ke bapro bahas problem ayeuna bab budaknya. Jadi hiji nu tadi budak teh lain urang. PHP-an, mun ka PHP-an imahnya sapukeun. Mun ka PHP-an piring yang senoknya urut dipake walaupun boleh dipakainya kumah. Kewajiban kita terhadap anak itu ya meh sederhana nu saletres ku budak. Memberitahukan. Nah, salat hiji. Tongkeun. Nah, udah 15 menit loh. Kamu belum salat. Ayo udah nih. 2. Iya, ayah nanti. Nah, salat. Ayo udah 3 kali. Berarti lepas tanggung jawab ayah. Isukna kitu deui. Isukna kitu deui. Tah kitu tugas urang. Innaka sesungguhnya engkau la tahdi Maha bisa memberi hidayah man ahbabta kepada siapapun orang yang kamu kehendaki perubahannya. Contohnya nu tadi. Nuh pada anaknya Nabi itu teh. Tapi kok Allah dikitukeun supaya jadi kearifan. Bahwa nu tadi kesimpulan anak budak teh lain nu urang ngan di PHP-keun di urang aya di imah urang. Fakta ekstrimna mun budak maot urang ngilu maot.
Sedih mah insting, tapi kan teu ngilu anjeun deui we. Ya ganti nu maot. Atawa bapana maot budak ngilu teh. Budak mah jeung nasibna. Anapun tugas kita, adapun tugas orang tuanya kita memberikan nafkah yang halal. Hiji, dua, mengajarkan azib ahlaka, attitude, etika, akhlak. Peradabannya lain karena pangwangunan fisik materi pembangunan gedung-gedung. Budak teh asup ka WC-na bener teu. Asup ka masjidna make nu katuh make nu kencang. Tah sebenarnya tugas urang teh mikro keberean mah tara cucuk muni ku tulang bedak. Jadi lamun ngeluhkeun si Hamam, ngeluhkeun si Dede, saha atau siapapun. Soalnya lain didinya. Aya sesuatu nu sifatna cucuk rungkang mun di kebon teh mah nu teu dikoret. Orai bedul ge hadir. Siga nyunatan karena supaya bisa ngawadahan parentah sholat. Nyeri di sunatan. Tapi kan budak jadi ngerti mana di sunatan dulu jadi ahli sholat. Lain ngagayaan awak bentuk jadi rubah supaya mana teribu bicara najis. Tak rugi ya ibu-ibu bapak-bapak nu menyaksikan bab pronaitnya. Ngerti sunatan teh diantep teu diwaukeun jeung masjid jauh ka dicontohan jadi bawa kana iklim lingkungan nu ngaranna pengajian. Maka al-malu wal banun dina surat Kahfi. Harta jeung anak sajajar teh cinatun bakal jadi perhiasan teh lamun wal baqiyatus sholihatu target Sa'ban nu tadi dirangkai dibingkai sebelum jadi bangkai jadi sosok personality jiwa-jiwa anu soleh-soleh. Eta mah teu bisa ku pidato Pak. Nah, kurang dibuka. Kunaon orang gagal mere nyaho ka budak. Sesuai harapan orang hayang jadi ahli sholat, jadi ahli ngaji. Masalahnya lain di budak di urang nyontohan teu. Kasederhana mah Mang Diki teu cukup budak aya nama ku pidato tapi kudu ku contoh. Teu cukup ku ngawaos tapi kudu ngabantos, teu cukup ku ngahuntuh tapi kudu ngabantu. Rasa teh Bah. Betul. Ketika Abah, yuk ka madrasah init jeung Abah kan nuturkeun. Coba ka madrasah. Aya Abah Persib. Lain nyarek lajo Persib. Budak ningali harita kene Bah hayang jeung Abah. Gitu. Jadi simpel sih mun urang siap mental bahwa ieu amanah jadi tong dileuwihan tong dikurangan. Tugas maneh mah ngabejaan. Ieu pi nerakaeun, ieu pi surgaeun. Budak aya mah hati-hati auratmuna. Mun urang nyampekeun bari emosi, eta teh asal urang we nu boga surga jeung neraka teh. Mantap loba kolot nu ngomong kieu. Salat sia neraka. Jadi paranoid budak teh. Ngadenge adan teh neraka. Ya. Ieu psikologina. Jadi ku bahasa nu lembut ka budak mah di psikologi parentingnya. Nyebut nggak boleh gitu mana? Nggak boleh. Di bejaannya di Buffalo Night boleh nggak beda? Nggak boleh Bah, kasinggung apa? Boleh nggak Bah? Kita ngobrol dulu. Padahal ngomong nu tadi. Jadi jangan langsung secara frontal. Maka pendidikan mah tuh bisa pendadakan, kudu pendudukan. Contohan perhatikan lah. Siapa nanya? Apa tuh nusuk minum yang nutara? Apa daing mah praktisi ngantong dihakimi entong geuna ke ngabejaanna di ruang nu tepat rewosan ari nu maneh ngalaikeun maneh nu ampir coplok nyawana tujuan ngelahirkeun teh kerja di maneh siga kieu ayeuna sekarang mah komo bari dibere rokok mewek tah sia bieu keur Indonesia aing menang doa si eta rubah ini kan pendidikan aing bisa kieu teh ku doa kolot aing. Sia ge yang rubah mah ku masuk ku inu maneh. Tah cair meuli tah aku asa letter. Bere jeung solusi nah. Jadi di urang teh loba kolot anu part of problem jadi bagian tina persoalan. Itu jadi part of solution, itu jadi bagian tina penyelesaian. Kayak budak maot, malewek kan. Mereka mari. Kemarin tuh saya dengar sedih tuh. Edan kolot eta. Bismillah min dalik.
Aya budak nu dicokel panonna. Keur pesugihan. Allah. Teu bisa make dalil nu mana Ibrahim mencit anakna lain ka dinya lompat. Edan bah menghalalkan segala cara. Ngeri tuh bah mun teu diobrolkeun. Nah abah tonggo si Tete si A anu genep eta termasuk anak urang anak Mang Diki. Senyum we budak mah. Urang diajarna secara teknis apa the nenis. Ya. Kadinya tuh naklukkeun budak bau. Dasarna ilmu lain iman kana kekafiran sosok dia sebagai non muslim. Tapi orang mah dengan ilmu oh kieu pola psikologi dituturkeun lah ka hayangna cok. Urang pernah saja guru tidak datang di madrasah. Santri ya 200 nah harita. Cuma mah teu saksina. Fi marotah wae cenah masjid awut-awutan kelama epina can mut. Tarik nafas turun baru dak guru marane garering kan aya aing ngukur. Terus pelajaran naon bae pi ayeuna. Dio, siap gerak Dio. Diajar Dio. Dio nu bener lalaki silana kieu, awewe emo. Terus kuncina ku aing bagikeun. Kunci mulut kamu kuncinya siniin. Itu kan bahasa budak. Kelakuan mulai ngomong pentanya kuncinya, "Papi apa nomornya?" Tarik. Papi pinjam kunci, cenah ngomong ke aing teh kuncina di aing kene. Ngomong apa? Pelajaran apa hari ini? Ya sabar. Sok dikenai kuncinya. Pelajaran ini buat semua kita. Kalian capek nunggu guru nggak datang. Pelajaran tidur. Tapi kan tidur dalam Islam ada tata caranya. Sok sekarang wudu dulu satu-satu. Kita makan waktu nggak bisa wudu. Nggaknya udah wudu duduk lagi, tanpa ngomong. Beres kali ya Pak Epi. Tidur dalam Islam itu disunahkan berwudu dulu. Sok karena wudu sudah nih dodalanya Pak Epi semuanya sekali. Kuncinya dikembaliin lagi nih. Oke, Bismillah seperti nu biasa. Ya wa amud. Dah. Sekotan di kuncinya simpel, kunci gaib tadi ya. Berapa sarare asli sare. Rikna naklukkeun 200 eta. Gaingkeun hiji-hiji. Ba bi bu bi ba. Salembar ewang udah 200. Temakeun waktu 5 menit beres sampai bak magrib ke asar. Baru udang. Alhamdulillahilladzi ahyana barali. Selesai. Nanti bisa ngapoe gitu mah dalam keadaan darurat. Jadi aya steg 1, steg 2 kapasitas budak nu kumaha ye. Menyikapi si beda jeung si awewe beda jeung lalaki tong disarwakeun. Eta bener ngaranna behavior habit atau namanya ngaranna teh dina bahasa psikologi mah karakter. Urang dua kan urang nu nyeunah ge jeung pamajikan urang bati heureuy teh budak teh entang tong heureuy sing diheureuikeun tong heureuy bisi bogo tong heureuy sing diheureuikeun gitu. Awas gelap mata gelap hati nepi ka di al-inabah tasik. Loba budak nu direhabilitasi karena korban narkoba. Ya rata-rata anak para petinggi, anak para pejabat. Aing curiga. Kamu bisa kali. Harapna beureun teu aman. Beureun duit aspal, duit betohon. Dibawakeun ka budak walaupun dirubah jadi beas jeung dengan sama. Tapi Allah mah apa lu? Barang siapa yang memakan barang haram, maka barang itu akan tumbuh dalam tubuhnya menjadi jatah fanaru aulabi. Lahirkeun teh nyeri entek si mama mah pi embung mama. Ngelahirkeun maneh teh hampir coploknya nyeri artinya. Terus kudu nyeri deui ningali maneh asup neraka embung. Sarua nya sahabat sing soleh. Nah, oke, buat sahabat Bapronet. Makin seru obrolan kali ini. Kita akan ulas lagi gimana caranya sih agar anak kita bisa tumbuh menjadi anak yang soleh dan solehah. Kita tanya langsung kepada Abah yang sudah berhasil dan juga bagaimana secara agamanya dari Mang Evi untuk mendidik anak agar bisa soleh dan solehah. Jangan kemana-mana, tetap di Bapronet.
Oke, kembali lagi di Bapro, bahas problema ya. Nah, untuk kali ini kita langsung tanya kepada Abah, ayah dari 6 orang anak. Gimana sih Bah caranya agar anak-anak kita ini bisa menjadi tumbuh soleh dan soleha? Bisa kita tanya dengan cara yang telah dijalankan oleh Abah. Gimana nih Bah? Tadi tidak keluar daripada Buyin tadi ya. Tetap senantiasa terus berdoa, jangan pernah merasa putus asa. Terus berdoa karena yang bisa menjamin, yang bisa mencukupkan harapan-harapan benar, sepakat kita doa. Nah, selanjutnya kita memang diperintahkan oleh Allah itu untuk yang kedua tadi, usaha semaksimal mungkin, sebisa mungkin sampai ya saya ridho untuk mengantar anak-anak. Hebat si Abah mah. Usaha dalam mendidik Keci jauh orang nganterkeun ka alamana everyday dan bari si Abah ngingin lu ngaji kan. Jeung monok mah. Amanah. Ya, pertama-tama anak itu memang nggak mau tidur, tidur sama ayah di sini. Ikut tidur, ikut ngaji, ikut tahajud di pesantren. Lepas aja jika ngelatih sepeda. Karena masuk Abah mau pulang mas. Nah, jadi ini contoh nyata ya bahwa untuk mendidik anak tidak cukup dengan hanya menugaskan atau menyuruh, tapi sekaligus memberikan contoh ya Bah ya. Akhirnya dari 6 itu alhamdulillah semuanya bisa sesuai dengan apa yang Abah inginkan. Betul. Ada doa, usaha, ikhtiar. Dan memang yang terakhir itu yang terpenting itu adalah menyerahkan segala sesuatu ini pada Allah. Jangan merasa bahwa kita yang bisa, bahwa memang hanya Allah yang kuasa untuk menjadikan anak-anak. Bukan kita yang bisa, tapi Allah yang kuasa. Ya, para anak saya itu soleh, gitu ya. Tadi di awal-awal tadi ya, simpan di kepala saya itu soleh soleha anak itu harga mati. Nggak mau, tidak pernah dengan keadaan bagaimanapun saya menyerah begitu kan. Keadaan bagaimanapun tetap saya yakin dengan doa saya yang disimpan sebelum menikah ya bahwa anak saya harus menjadi anak yang soleh soleha. Itu berdoa, berusaha, berikhtiar yang pada akhirnya Allah yang berkuasa atas segala sesuatu. Garis besar yang bisa ditarik dari obrolannya Abah ya, sahabat Bapro, karena memang Abahnya basicnya dulu soleh. Nah, bagaimana kalau sekarang orang tuanya boleh dibilang belum soleh Ustaz ya, kalau ini kan belum soleh, tapi menginginkan anak yang soleh, apa itu bisa Ustaz dari pandangan cara kan aya bahasa aing mah da broken home. Barudak berarti can ngarti. Maka perlu ngaji teh nya. Kan urang mah ngagarapna, ngacoachna barudak anu dianggap teu diarurus ku kolotna. Tapi ku pendekatan mun bahasa Rasul ka yatim mah jangan sedih ya. Akulah bapakmu. Ulah mah bapana soleh, indungna soleha, tapi budak ukur di PHP-keun ngamal dosa, teu dicontohan jika ku si Abah. Kita memang pahala teh ustad-ustad. Iya. Mungkin Abah juga dapat pahala, tapi sebatas pembiayaan. Sama si Abah mah kan marengan. Ayeuna balik deui kana basic kolotna teh soleh. Kan aya contohna Ibrahim. Ibrahim teh kolotna kumaha, tapi kan budakna jadi ahli tauhid. Teu jadi jaminan teu luhur kiru ka anak kiru. Duh bahaya mah teu luhur kiru ka anak beuki kiru. Nah, jadi simpel sih sebetulnya ini bab hidayah. Jadi kenapa ada dakwah di sini? Bicara anak, bicara investasi, aya dina ayat nu tadi al-malu wal banun jinatu, anak jeung harta teh perhiasan, boga anak teu boga harta rudet, boga harta teu boga anak kesepian. Jinatun hias jadi perhiasan. Wal baqiyatus sholihah. Tapi lain ukur rencem ku barang mewah awakna di mobilan, di motoran, di iPod anu terbaru bla bla bla. Diwawu jeung robna saha. Maka khairu amala khairu sawab. Ya tadi bakal jadi ceng-celengan. Contohnya Ibrahim deui wae. Ai kurban teh jasa saha? Jasa putrana Ibrahim yang bernama Ismail alaihissalam. Bapana menang ilmu manfaat manasik, indungna menang hempang leungeun jam-jam eta ngogwor. Teu saat teu raat teu kering teu kurang. Pareja teh Ismail alaihissalam eta kurban tiap tahunnya jadi ibadah nu ditarungguan. Orang teh hayang boga rumah tangga, lahir budak teh eta rumah tangga teh kurut ayun. Nenangkeun hate teh. Tapi nyata dikunci ikhtiar nama doa, usaha, iman jeung takwa.
ikhtiar mah tina kalimat khair. Jadi itu bisa menghalalkan segala cara. Ikhtiar mah kudu tina pamayak manis sekolah darotir khair. Mun cai yang herang ya teh sumberna nu bersih. Itu bisa, maka kullu mauladu yuladu ala fitrah. Setiap anak yang lahir bayi itu bersih. Pak abawahu ke tergantung iklim lingkunganna. Nah udah tuh jadi kancing coplok ya teh. Kontrol ke abah jeung saulina. Ya. Nah, kadang basicnya ya ujiannya bagaimana yang orang tuanya tidak soleh lalu berharap anak soleh. Jangan berkecil hati. Soleh kedua lah urang dah. Kayak budak ngenteng ka urang. Nah beda, itu mah psikologi. Anyang-anyangan budak kampung mah kitu, nyoo teko, nyoo asupan, nyoo boboko, nyeun hahabuan. Dan sapopoe ningali kolotna kitu, coba ulin ka tengah. Make high heel, kantong ngamai, yeuna dibaseuhan, dilipeunna ka mana? Cek dianggap anakna teh. Kemana mama? Cek adina teh. Mau arisan dulu. Berarti ningali kolotna ngopoe kitu. Nah ini hati-hati ya. Jadi kulu yakmalu ala syakilati tinu ngaran weh. Mun kolotna cinta Islam, pasti ngaranna yang Islaman. Tapi mun kolotna cinta sinetron, pasti lompatna kana sinetron. Jadi tergantung yang disukai. Ya. Anu keung dina hiji keluarga mah kolotna teu pernah ngawahukeun anak-anakna kana agama. Geus diwawuhkeun ge cantang tuh hayangan wawuh budak teh komo lingkunganna lebih dominan di luar eta mah. Itu ngeutik hate, urang sederhanakeun weh. Budak teh titipan Allah. Mun ditakdirkan aya di imah urang. Piara ku cara Allah, tong ku cara urang. Budak titipan. Yang namanya kalau kita dititipin, kita pasti mendapatkan. Kalau dititipin oleh orang, kita mendapatkan hadiah. Nah, kalau dititipin sama Allah, kita akan mendapatkan ganjaran pahala. Ya. Nah, sekarang saya mau tanya nih ke Mang Epi ya. Kalau anak itu sebetulnya investasi masa depan atau investasi akhirat? Masa depan di dunia keneh ge geus karasa di budak masa kieu. Budak teh orok keneh can dewasa jauh ka SMA. Tapi karena lingkungan di masjid, bari nyoo leutak, bari nyoo entok, bari nyoo batu ge, ngagerenyemna teh amma yatacaalun. Al-Qur'an we nun wal qalami wa ma yasturun. Urang teh da lain anak orang udah diciwit-ciwit gemes teh anak siapa ini? Karena masa gue yang budak nu karina. Nu ditanyakeun sana, anak siapa ini? Nu ditanyakeun sana. Kolot enggak? Bandingkeun jeung urang ulin di jalan keur ngopi, nongkrong, ereking, goblok anjing anak saya eta. Saha nu dibawana? Kolot. Maka ceuk peribahasa Sunda mah hana carakan data sama kolotna anak cilaka kolotna sok bawa. Maka itu yang disebut investasi tentang akhirat jauh teuing. Aing nanya nya resep teu ka budak leutik nu geus hafal bacaan salat misalnya. Jeung artina deui teh hayang mere duit. Nah bet ngabarohongan hate. Nah ai ka batur budak ke budak batu resep, nah budak orang sorangan teh dijieun juga kitu, kado diasupkeun ka idol, ka KDI, teu naon-naonan. Wae kolotna maot teh heleng ngadoakeun, sengketa ditinggal kolotna silih kadek teh geuningan. Tak awas jebakan kabeh. Nah lah ditutup ku Al-Qur'annya. Inna amwalakum wa auladukum. Harta jeung anak teh aduwalakum musuh keur arahkeun fahdarhum arahkeun dan termasuk musuh yang dicintai musuhna pika rujiteun mah urang mani jeung deungeulanana tapi musuh anu dipika cinta mah loba kolot indung bapa nu terjerumus ke penjara gara-gara keinginan anaknya nepi ka wani jeung korupsina melahan anak pokna teh kan ibu-ibu kayak gitu bu hayu ngaos dosa sanes teu hoyong pun anak dah abdi mah seureuna ceuk nu teu boga budak mun gaduh anak mah ustad nu cikal di imah nu bungsu ka warung nu panengah di cina bebenah ceuk nu teu boga budak ceuk nu boga budak ustad punten teu tiasa ngawas teh budak pas Agustusan aya dangdutan aya jeung budakna wae ditanya abu aya jeung budakna nya ya pun anak jadi kadang budak teh jadi pandang meleuhan guys teu meunang fitnah eta entah budak mah nu Allah
Nah, aya cerita Amr bin Yasir. Budak loba budak nate Ridho ketika budak karek hiji. Diteuleum ting labuh teh maot lah cerita nanti budak. Tapi istrina soleh pisan. Jadi salakina balik gawe teh teu langsung dibejakeun eta berita teh ini ilmu buat ibu-ibu nu salaki capek keneh tong ka ngaberitakeun problem nu terjadi di imah. Kan ini bafro aja bahas problem. Santai we. Mah heula, ibak heula. Bobo lah diajak gitu ibadah suami istri. Leuleus kan? Tangis leuleus kitu di hareosan. Yah. Lamun urang hajat nginjem piring nginjem sendok ka catering. Kumaha eta? Pas nu bogana nagih. Ya wih kunjek salakina teh. Kajadian keur aya di urang naon? Budak teh maot. Dina bereaksina gitu frontal tuh. Ada pesan di situ, silahkan simpulkan sendiri. Jadi mau budak mah kalem, dari mangsa cepat lambat, entah anak duluan, entah kita yang mendahului. Terjadi jaminan. Tak sing sarole lah sesuai target abah. Saya juga kenapa bikin buku gaple teh bonus ya, mun meuli buku ieu. Aya nya angka budak ieu teh. Aya tata cara salat 3D bisa ditinggalin handphone hirup. Bisa dibonuskeun nya bicara gaple teh gaul tapi soleh. Sok garau mah ngan ulah salah kudu soleh ngan tong ngaku soleh. Bising salah, ayo urang ngaku salah termasuk ngadidik anak. Mereka golongkeun nu soleh. Itulah membikin. Untuk episode kali ini luar biasa ya. Kita ben-ben kitong dikabehkeun. ben-ben tanya. Ting muriang. Nah, sahabat Bapro jangan kemana-mana, kita akan kembali di beberapa episode kedepannya dengan problema-problema yang lainnya, dengan bahasan-bahasan yang Ada ya tema ada. pastinya jauh lebih seru ya, lebih seru dengan narasumber-narasumber yang lain. Terima kasih Abah atas kehadirannya. Nuhun, Mbah. Dan juga Bang Evi atur nuhun. Ya, sing Kita kembali lagi di episode berikutnya tetap di Bapro.